Terus lain suara aku lama jak kencang tenan naon. Ayun. Dia cara makos dia ya hampura, orang dia mual ngambek mual. Baju mual marah mual. Mual. Mual pundung mual. Mual ngamplopan mual. Mual. Sabar utain. Ku lama ka dia ge aya dua doang nu dibutuhkeun. Ih, pantukeun ka handap. Ajeun lain mah di handap. Capek mah di luhurnya. Hiji ulama hampura datang jembang Sukri Monyong, tah Sukri Monyong. Sukri Jambul datang ka dieu lembur tulat di Pasar Kemis Kota Bumi Kampung Pangodok. Nah, lembur cek almarhum almarhum Abu Uci tertusi dua lembur nu paling bagus. Hiji lembur naon? Hiji lembur kobet. Pernah ngadengar lembur kobet pernah? Kedua lembur Pangodok. Badru alaina salu ala Nabi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du ayyuhal hadiruna a'azzakumullah usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Hadratal mukarramin wal muhtaramin yang teramat sangat kami banggakan, kami muliakan, kami hormati dan kami harapkan doa beserta restunya. Segenap para kesepuhan tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para kiai, para hujjah, para ustadz, para guru ngaji setempat, alhamdulillah malam ini banyak kiai, banyak ulama, banyak ustadz, banyak guru ngaji, bahkan banyak qari. Mohon maaf tidak dapat saya sebutkan namanya satu per satu, namun tidak sedikit pun mengurangi rasa cinta, takdim dan mahabbah kami. Kita doakan sama-sama, amin Pak, amin. Amin Bu, amin. Semoga para alim ulama, kiai, ustaz, guru ngaji kita, qori kita oleh Allah Subhanahu wa taala ditambah-tambah ilmu dan amalnya. Amin. Allah tambahkan umurnya, Allah tambahkan sehatnya, Allah tambahkan duitnya, Allah tambahkan anaknya dan Allah tambahkan istrinya. Amin. Ya Rabbal. Bapak-bapak mah amin kenceng, mama malotot kapulah. Aparatur pemerintah hadir ataupun tidak hadir tetap kudu dihormati baik, betul. Betul. Bil khusus bapak lurah na ayah. Wah. Jawabnya simpel ayah bagus lah. Bapak jaro ayah, RW, RT, alhamdulillah. Mudah-mudahan lurah jaro RW jeng RT oleh Allah Subhanahu Wa Taala dijadikan pemimpin-pemimpin yang jujur, adil dan amanah. Amin. Ya Rabbal. Sahibul Bait, Sahibul Walimah, keluarga besar Abah Kiai Haji Aliuddin atau Ki Gacon beserta orang tua atau mertuanya, kita doakan mudah-mudahan istrinya yang lagi hamil oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan sehat wal afiat. Amin. Anak nu dilahirkeun cing jadi anak nu saleh mun lalaki, salehah mun awewe. Amin ya Rabbal. Urang doakeun mudah-mudahan Ki Gacon boga anak 27. Amin. Ya Rabbal. Atuh nuhun ka MC netos masihan waktu tukang sound system sahabat saya. Nuhun jasa sonna. Betul apa betul? Mudah-mudahan MC jeung tukang sound loba duitna lunas hutangna. Amin. Aing ge nyaho nya loba keneh hutangna. Bapak-bapak, ibu-ibu, remajawan, remajawati, santriwan, santriwati, aki-aki, ini bil khusus para janda, ayah janda. Iya, iya. Anu mana? Yo. Anu itu. Itu mah kadaluasa, dicolok, melepot, dicabut monyong. Jadi. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam ini, ya Allah, diberikan rezeki yang berlimpah ruah. Amin. Bisa kebeli tanah sama sawah, kebangun rumah yang megah, kebeli mobil yang mewah, bisa berangkat ke Makkah, Mukarramah, ziarah ke Madinah, Munawarah, keluarga kita semua sakinah, mawadah, warahmah, anak turunan kita soleh dan solehah, hidup kita semuanya barokah, meninggal kita husnul khotimah. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal. Puji syukur dan panjatkan kehadirat Rabbul Ghafur, salawat salam kajunjunan alam kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi, Allah.
Ya Rasul Salam, Ya Habib Salam, Salawatullah, Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut ya lanjut, terus ya terus, ulang kebal-kebal, waktu geus penting teuin, loba keneh mubalik, loba keneh kori nya, ieu mah hampura geus penting jasa geus teu kawawa beuteung geus lapar nya. Jadi pokana mah ceramah penting ieu mah JP, kula teh JP, naon JP? Janda pengkolan. Jangan petil ceramahna geus kieu bae cek abagaten sakadeung bae ki. Muhun insyaallah ceramah penting ieu mah singkat padat tepat melekat serta akurat balik nama wa. Emang aya kitu? Ya. Bungkus. Ede rapi. Apunten hampura ieu mah kasadayana nya. Kumpulna urang di dieu, diukna urang di dieu, syariat nama urang diundang ku Abah Ali Gacon. Hakikat nama urang kabeh dikumpulkeun ku Allah Subhanahu. Yuk ku abeh anu aya di dieu teh hampura kasadayana meunang ngagerakeun Allah setiap langkah-langkah urang, pikir urang, pokona mah sakabeh aktivitas jeung kalakuan urang teh kekaluar tina kudrat jeung iradat Allah. Betul apa betul? Bener apa bener? Maka nu paling penting, nu paling utama, nu paling pertama, yuk orang niatan babarengan kumpulna di dieu teh tasyakur bi ni'mah, syukur nikmat ka Allah Subhanahu. Betul apa betul? Sanajan ayeuna usim naon cenah usim congorna, sanajan ayeuna usim kolorna, cek urang dieu mah corona. Lah ngomong-ngomong corona, belenak aing mah. Betul apa betul? Jadi aya tahu corona? Aya. Cek saha Allah. Kula tadi manggih corona tah kopi rokok jeung nasi. Bener apa bener? Walaupun PSBB, naon PSBB? PSBB eta pulang senang bawa bungkusan. Asik rapi. Ayeuna deui diganti kurang PPK. Naon PPKM? Pelan-pelan kita mod. Betul apa betul? Aku tah henteu tah PPKM pelan-pelan kita mati atuh. Oh, oh. Ya pasti kabeh anu aya di dieu pasti bakal Pak Presiden, Pak Gubernur, Pak Kalurah, Pak Pak RW, Pak Pak RT, Pak Jaka Petir meninggal. Kukus Kak Ustadz mah kudu sopan, Kak Kiai mah kudu sopan. Sabodo teuing Presiden Pak RT, betul. Lantaran aya Kiai mah hampura lamun maot 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun belum tentu ada penggantinya. Betul betul. Jaro RW RT lurah encang ge paeng geus loba anu berebut. Betul betul. Mudah-mudahan kiai-kiai, ulama-ulama, ustaz urang dipasihan panjang umur. Amin. Ya Rabbal. Lanjut ya lanjut. Lanjut. Terus ya terus. Terus. Lain suara kula mah ja kencang teu naon. Lanjut. Ya cara mangkos kiai ya hampura urang dieu moal ngambek moal. Moal. Laju moal marah moal. Moal. Moal pundung moal. Moal, moal ngamplopan moal. Moal. Sabar teuin. Ulama ka dieu ge aya dua doang nu dibutuhkeun. Ih, pantukeun ka handap. Kajeun lain mah geunaheun di handap. Capek aing mah di luhurnya. Hiji ulama hampura datang jembang Sukri Monyong, tah Sukri Monyong. Sukri Jambul datang ka dieu, lembur tulah di Pasal Kemis Kota Bumi Kampung Pangodok. Lah lembur cek almarhum almakula Buya Uci Tortusi dua lembur nu paling bagus. Hiji lembur naon? Hiji lembur Kobet. Pernah ngadeng lembur Kobet pernah? Kedua lembur Pangodok. Jadi mau naik mobil mana naik di Kobet turun di Kodok. Jadi ieu penceramah tukang ngon. Ngomong naon sia mun Kodok. Aya dua-dua nu dibutuhkeun ku kami mah. Komo imah geus penting ieu mah kota mah kula mah butuh doa. Cara bang ngomong duit deh. Anu kadua kalah kami mah butuh amal. Salah wae sia mah. Hewa aing mah. Geus lah simpel wae. Nu kaduana kami mah ka dieu silaturahmi. Betul betul. Damba dari Muda Banten, Dabah dari Balarambeng, Idmi Ikatan dari Muda Indonesia, Mahkota Mahabah Kori Tanggerang. Kabeh eusina kia. Kabeh eusina ko. Alhamdulillah. Sengaja kami gabung dina Idmi, dina Damba, dina Dabah, dina Mahkota. Lantaran naon? Kiai, Ustaz, Guru Ngaji, Kori, ulah perebut berkah. Betul apa betul? Kudu ngagabung, kudu ngahiji. Betul betul? Lantaran mubalik, Kiai, Ustaz, Guru Ngaji, etanlah panutan masyarakat. Panutan masyarakat.
lamun kiai ngaribut, ustad ngaribut, perebut job atau kumaha masyarakat na belegup sia. Betul apa betul? Doakan idmi, dabang, dambak, mahkota. Ku Allah subhanahu wa ta'ala dibayakan barokah. Amin ya robbal. Ya robbal. Lanjut apa lanjut? Lanjut. Terus apa terus? Oh doain gak jengek-jengek ya ceramah. Pampurannya, suara ku lama, sana jadwal sampai 2, 3, peting 2, oke? Kilok deh suara ulama alhamdulillah makanya guru kula siapa diberi ngaran diberi lakop jaka pat lakon suara kenceng alhamdulillah kan bisa kenceng ulama mun hayang nyaho can pernah batuk can pernah serak alhamdulillah ceramah 2007 sampai ke ayeuna suara kenceng be lantaran naon ngabejaan ka urang dieu mun aya nu boga penyakit bengek kedeng-kedeng batuk, kedeng-kedeng batuk, wayahna ilukin jaka petir. Setiap dekat sama mana, makan batu bate alkalin 20 biji. Insya Allah, paes. Ya. Betul lah, betul. Iji, baik kulaman dekat bejaan. Iya teh acara wali matul ham, hamel. Luar biasa, kigacon. Bebeng. Mantep serangan. Betul, betul. Pamajikana teh bundut. Renuh, hamil. Ya. Betul, betul. Ya hampura, orang teh yang buka anak anu soleh atau soleha, betul? Hayang buka anak soleh atau soleha, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Eta hese! Jasa! Betul apa betul? Benar-benar, buktina anak-anak orang lobana bangkawara. Anak orang lobana bolo. Ulah ngelakin anak kagawian orang nafas kumah. Benar apa benar? Betul-betul. Tadi dibuka kuguran Ki Jamal kan lamun ulang dek pertama ieu dek nyian anak dek mesmeu. Bayana baca bismillah. Betul betul. Atau baca ayat suci Al-Qur'an. Lamun pamajikan ulang ke hamil dengekeun dia kepada salaki dengekan. Wayahna pamajikan mah teu loba pamenta ke hamil mah hiji doang. Naon pamentana? Beuteungna hayang loba diusap-usap. Betul apa betul? Benar apa benar? Ngan ulah sausak-usak na bae, kudu bari baca Quran, kudu bari baca sholat. Teu bisa baca Quran, teu bisa baca sholawat, baca Iqra, cenah naon? Ah, cenah teu bisa kana bae, apa kana lagu dangdut ulah boloon siapa? Imam utama tasep ka dangdut, pamajikanna ieu bari diusapan bae, ha mending jeben mah lagu dangdut teu beres, katakanlah siapakah? Orang yang telah mendahului aku atau pamajikanna emang saya tengaku belepok nu terakhir ya hampura kebiasaan ti kolot, kebiasaan ti baheula. Bebeja ka anak anu keureuneh, nok sia ka gendut, nok sia ka hamil, wayahna sia kudu loba ngomong ting bating saala-alana. Bener apa bener? Sia ieu, ieu dengekeun. Lamun misalkan leumpangan ka mamana, aya jalma anu pengkor. Aya jalma anu suing, anu culean. Aya jalma anu tanpa daksa, sia kudu ngusap beuteung ngucapkeun ting bating saala-alan. Hampura wayahna gante ulah dipake jaga petir orang yang pertama mungkin mengharamkan tengah menangkan ibu-ibu anu hamil ngomong ting bating saala-alana diharapkan jelema anu buta misalkan anu bacule misalkan anu suing misalkan lantaran naon nganyerikeun hati manehna betul apa betul benar apa benar contoh ibu-ibu kehamil di dia aya jalma anu bacule ngomong ih ting bating saala-alana ulah ngalaka anak aing nyeri hate tah hito nyeri hate tah hito gante ayo nama tau menangan nyerikan hate batur uang te kudu ngamuliakan ka batur ges kumaha carana lobakeun zikir ka Allah subhanahu lamun ningali nu fengkot meningali anu ompoh meningali anu suing meningali nu culean atawa anu fengkot jeung sajabana wayana sambil ngusap beuteung subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu kira-kira nyeri hate tamual ka jelema eta henteu nyeri hate budakna ulah oge meunang pahal betul apa betul setuju atau tidak setuju atau tidak panungtungan lamun lewat ka tempat nu salam geus dengekeun geus dengekeun mun lewat ka kuburan dengek cuma kadang-kadang sok bahasa sia kudu numpang-numpang sia bahasa numpang-numpang eta hanya bahasa kolot tapi kudu dikaji deui betul apa betul ieu mah kadang-kadang kumaha numpang-numpang geus kieu ye mun lewat ka kuburan sia bahasa laki ye pang numpang-numpang anak bagong numpang lewat atuh biangna bagong muncul betul apa betul tempat serama zikir maca Fatihah komo ka kuburan assalamualaikum ya ahlal kubur alfa ceha akur tak akur yo bener tah henteu yo
dia ceramah kula benar atau salah? Terus kulantan benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.